Halo guys, buat kalian nih yang suka pijat refleksi, saya rekomendasiin Queen Message Refleksi. Queen Message Refleksi menyediakan berbagai macam pijat, di antaranya pijat refleksi, pijat tradisional, dan pijat kesehatan relaksasi tubuh. Cocok banget buat yang kecapean habis kerja, olahraga, atau sekedar relaksasi. Nah, buat kalian yang penasaran, tinggal datang aja ke Komplek Ruko The Sweet Metro, apartemen nomor F7. Jangan lupa di follow juga Instagramnya The Sweet 07 dan Facebook Queen Refleksi, atau kalian bisa kontak langsung adminnya di nomor yang ada di deskripsi. Gaskeun, cekicrot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Blue Team. Oke, di video sekarang di segmen baper bahas pengalaman rekan, saya kedatangan Kilancet, Kiraka, iya mah boy band sih, karena boy band. Tabutan geus canggih salah huruf. Canggih. Lingkungan. Huis lah. Alhamdulillah abdi ka sumpingan Kiraka Adole. Sehat? Ya, sehat alhamdulillah. Adole. Nah, jadi di segmen baper ya saya rek ngudag pengalaman Kiraka wesnya kok mudah-mudahan ge pengalamanna meh rada arapalah gitu. Jadi nama tah eta pengalaman teh meh teu dialalaman lah gitu ya, kurai-rai ataupun nonton sadayana. Nah, jadi dibahas pengalaman rekan, pokoknya urang wak tuntas pengalaman Adole. Jadi ieu namana rada susah gitunya. Asli disebutkeun mah nama asli. Hah? Nama asli ulah. Adole Apal mah. Dole unggul gitu. Siap. Jadi di segmen baper urang uak tuntas pengalaman Adole. Kumanya nyebutna Adole unggul nya asa kumaha. Tapi teu naon. Ya wes aya tah. Tah, oh bener dedos. Tah. Edan. Subscribe di anjing jadi gugup kieu goblok. Tapi teu naon. Jadi saat lanjut ke kontenna, saat lanjut ke segmenna bahas pengalaman rekan. Jangan ranjen, buat kalian semua yang belum subscribe dulu channel itu Blue Team. Dan buat kalian yang belum subscribe, saya kasih waktu 5 detik dimulai dari sekarang untuk kalian subscribe. 5, 4, 3, 2, 1, gaskeun. Baper, bahas pengalaman rekan bareng Adole. Heboh. Kurang mulai anya. Oh. Di pengalaman pertama meureun naon ya bari dicaritakeun ya di mana lah ya. Bingung mah oge dan narosa soalnya nyaritana. Jadi sacan on cam teh ya geus nyarita lah panjang lebar soalnya. Durasi mau mai 1 jam 2 jam. Coba singkat teh di mana ya? Di sekolah lah beureunya. Jadi di perjelas lah bahwa Adole teh identik di XTC nya. XTC Itu baju nangis. Belakangnya ada buntu salah. Oh iya tah, seksiro. Iya nya. Berarti awal mula pengalaman sejarah, kemudian sejarah sendirilah namanya. Apa di XTC-nya? Mulanya di BPI gitu nya. Sekolah berarti zaman sekolah. SMP kelas 1 88-nya. SMP kelas 1 tahun 88. Baheula mah mayoritas BPI teh lain XTC. Jadi mun ditinggal mah perubahan tip briges ka XTC teh BPI teh angkatan urang. Sampai ka ayeuna berlanjut jadi sebutan BPI teh geus we kalian mah XTC. BPI teh nu di Burangtang. Burangrang. Nya, leres nya. Burangrang. Tah. Jadi awalnya nyati tim kanca teh orang SMP 88 dibikin kanca. Jadi Adole teh lebat sekolah SMP tahun 88 di BPI mayoritas masih keneh cacan XTC, Briges, GBR, mereka aya lah gitu. Ya, terus siga ayeuna mayoritas jadi XTC unggul kan. Da identik ayeuna geus pada apalah BPI pasti XTC lah.
ta awal mulana di ETC nya urang pendakna sareng almarhumnya siga almarhum Munyil, Enjoy, itu IJ, terus teh Bim Bim Jung Bandung, terakhir sama Keke, Ya. terus teh Rosi Parakan, tas ngantunkeun gitunya. Datang kata nanu awal kancra gitunya. Oh, jadi bisa disimpulkan sebenarnya Adolet salah satu betusan atau pentolan yang mungkin menguatkan terbentuknya kancra. Kancra, jadi kancra mah jadi Awal kayaknya terbentuknya di mana ya? terbentuknya teh kancra mah tesiga tim nu sanes-sanesnya anu bisa dibilang 1 orang, 2 orang, 4 orang teu. Kancra mah jadi bisa dibilang terbentuknya teh keseluruhan. Nu dibentukna ku SMP BP hiji jeung 2 eta. Jadi berawal dari SMP. Teh SMP. Di sekolahan lah intinya. Nyeun lah nya. Kancra teh. KCR teh kan ya. Salapan tah eta. Nu tadi seueurna Briges nepin ka kacana kampu. Kancra unggul. Balama bisa disebut ku barudak ayeuna namanya Kancra mah gerengseng. Gerengseng mah kata-kata ayeuna Nah, kan gerengseng pokoknya mah Kancra mah bisa dibilang nya bisa dibilang patut dibilang tim teh lain tim nu biasa nya pada masanya teh padahal budak SMP tapi geus bisa ngenduk-ngenduk Bandung. Wah, anjing. Tapi pada zamannya. Pada zamannya pokoknya mah baru degong bisa lah pokoknya mah. Nah, sebelum berlanjut ke kancra nih ya. Berarti kan sekolah di BPI ya? Nah, SMP. Tadi kan sempat nyarios sanes ETC ya sacan. Nah, Masih kene ya Briges mereka KBR aya nya di BPI. aya. Tah, nah habis bisa jadi ETC. Kan tadi saudara pas zaman anya. Makanya bisa disebut kancra gerengsengnya. Nya eta. Kabeh nu aya di BPI di babadan kancra mah. Budak SMP unggul tapi nya kitu. Itu kelakuan teh kasieun karena nya kitu. Ya, zaman sih inti nama. Zaman mata bisa disebut kancra mah baheula. Tim nu disebutnya dipikasieun lah ku rival baheula padahal budak SMP gitu. Tapi di tareangan teh senior-senior unggul ku rival teh gitu. Ayeuna lamun misalkan di pikiran gitu aja, budak SMP paling umur seberapa 14. Benar. Tapi guys merajalela di aspal. Tapi di BPI teh genjleung pokoknya mah KCR kancra geus we BPI. BPI teh asa berapa sih? Aya BPI hiji, SMP-na BPI hiji sareng 2. BPI 2. Nya mun SMA na mah kan zaman abdi mah aya SMA na hiji 2 tilu gitu kan. Aya SMP di BPI, jeung SMP, SMA oge. BPI, SMA di BPI jadi apalah gitunya perubahan di BPI teh sampai di rival sampai ke pure jadi ETC ayeuna teh apa gitu atau apa jadi Ya teu apa kumaha. 6 tahun di Burangrang gitu istilahnya jadi apalah perubahannya gitu. Jadi menu kealaman nu nangkring di BPI mah apa mulai kafe batu tah. Mana? Kafe batu. Kafe batu. Ayeuna mah teh sedaya ada budak naon wae ngarumpulna di dinya ada tim mana wae ge ada kembar itu pasti ngarumpulna di BPI. Jadi BPI mah kasupna geus pilar lah IPC gitu. Karena ku kancana eta ge ada geus geus we. Itu bendera sejen teh tah. Mengerikan pokoknya. Eta kanca itu nya makana kanggo kanca nu ayeuna nu araya deui sok we lanjut gitu lah. Da lancik-lancik mah ngadukung support selama positif keneh mah gitu. Tapi aya positif ke zaman Apa lah dan ya ada zaman cuma dari keraya lama ulah lah gitu nya. Cukup arurang unggul. Nah, abi teh penasaran apunten dipotong namanya. Abi penasaran pan baungna sakola di BPI ya, hayang terang ya. Ngalakukeun nama kan tadi asalna ya si BPI teh disidik lah domisilina nya di dia lah Briges GBR mana keur aya. Wah, pas begitu muncul kancra itu saja aya gitu kan tah. Baungna naon nih pastilah gitu utama meureun. Nya geus puguh nya nepin ka ketua-ketuana nu sarakola di BPI teh. Di arudaga. Nepin kaalaman lah
Urang budak SMP tapi ketua-ketua anu rival nu sakola di SMA BPI dek hiji 2 3 kabeh da udah gitu Ku SMP. ku SMP nepieun ka pernah ngalaman budak SMA oge melebet ke kanca di ospekana ku budak urang SMP dan kumaha Loyalitas sudah benar mengerikan lagi. Edan. karena punaunya ingetna nyata teu dinten teu ge kanca mah didikan Cikaso geus we eta. Tah, aya deui obrolan ieu. Didikan Cikaso ada. Eta Cikaso geus sidik katalah pisan. Anya maksudna katalah teh ya identik di SMA lah. Cikaso punya lah, Cikaso banget lah ya. intinya. Tah, didikan Cikaso ieu Kancra ieu teh nya tah pas begitu mengenal ETS Nya. SMP kan. SMP. Tah, nah betoyong ka ETS ya. Padahal kan terang gitu nya. Nah, Iya sih, saya geng motor. geus beuki gitu. Jadi zaman SD oge geus boga grup-grupan urang teh. Tapi geus nyaho karena ningali lanjut nu di imah. Padahal kan beda-beda. Nah. Ya, berarti yang kita sebutkan. Ya. Nya benten geng lah, benten banget. Karena posisi di imah teh boga lanceuk teh sarua budak geng oge gitu nya. Ya bisa disebut lah beneran sajen. Nya urang teh jadi apa merenya da ngariung lagi di bumi gitu kan. Ada tip bendera nu saja nu ieu si A si B araya gitu kan. Eta teh lain cukup salah sahijina nya senior di ditu. Almarhum tapi ayeuna. Oh ya. Tah aya abi mah teu nuturkeun pedah boga lanceuk jiga baturnya. Jadi urang mah ningalina nya geus resep we dek teh. Kada permulaan di BPI nya ku almarhum teh. Awal tertarikna ka ETS naon ya? Nya almarhum eta. Almarhum Abdul Latif punya eta bisa kasebut sasarangannya senior orang oge lah gitunya. Meskipun saya SMP orang mengakui eta senior orang gitunya. Nu sajana oge makana kan selama tidak dibilang perseorangan lah, bebarengan kabeh. Tapi mun ngaribut madep wae eta unggal. Abi hayong naros teh kieu ah. Iya kan aya Kancra, tapi kan sekolah di BPI. Ya. Awal terbentukna Kancra ieu di mana ieu di BPI? Di BPI karena aya salah sahiji nya almarhumnya Eke gitu kan bumi di Kancra. Oh iya. Nah, awalnya dinya urang ngariung nya ngumpul-ngumpul di dinya nya geus we urang nyeun we. Ek teh se. Tah karena Eke mah lanceuk nya di kelas katanya zaman SMP teh kakak kelas lah nya. Ya. Terus BP hijina aya almarhum Abdul nya ngeunyil gitu kan nya geus we urang teh ngariung di kancing teh dijieun lah kanca gitu nya tahun 98 teh hilapnya tanggal lama tapi bisa ku hebohna eta teh tim anyar tapi pas enip ka hijina tapi yang Dengan berapa anggota punten potongnya penasaran urang. Tadi anggota merenya jadi tanah meureun. masih jadi anggota nama masih kene ruang lingkup SMP BPI Baturan sekolah lah, Baturan sekolah. Ayah hiji dua nu di Luar. sekolah ayah sampai ditarikan tapi domisilina banyaknya dari BPI gitu nya. Oh, jadi eta mah ruang lingkup sekolah lah. Nya Jadi mata nama merenya. tercetusna kanca teh eta makana angkatan orang terakhir di BPI teh nepieun ka ayeuna BPI bisa disebutnya disebut EKTS nya pilahnya eta perubahan da baheula mah zaman urang mah eueuh kanca BPI mah ieu Ya. meureun geus jadi naon teuing tah eta sejarah teh gitu. Nah, terlepas di sejarah BPI sareng Kancra ya. Hmm. Pengalaman pribadi ya selama ngagengkeun Kancra sareng BPI. Nya Merjuangkeun lah sanes ngagengkeun Ya. gitu ya. Kabaongan naon ieu anu ngupikeun ka ayeuna dipika inget ya. ai kanca banyak orang Ieu mah pribadi we ulah. ya memang gitu kan unggal we sekolah itu nya SMP memang kan satunya pegawaiannya memang kerja mana bebaongan gitu nya jadi nu unggal poe ulin di jalan teh nyerang wae nyerang wae kanca mah nyerang wae gitu nya Tapi sok mengatasnamakan sekolah. tah KCR teh KCR. KCR kanca
terus temareka atribut baheula mah da hese atribut teh hese kalaman lah terus siga jieu budak kayeuna lah tinggal meuli Abi ke meser. Abi ke meser. di ospek henteu mareuli Alas ya boy. baheula mah urang dek kitu ge boga hiji jaket teh kudu painjem minjem tong waka jaket baju ge painjem minjem gitu kan eta teh nu geus di ospek ge cangtang teh boga jaket baheula gitu kan tapi urang bangga gitu nya SMP tahun sakitu nya ku bawangna unggal poe jalan Tiap hari jalan balik sekolah. budak kancra teh eta naon matak bisa kasebut ku barudak teh sejen ku tim nu lain dieur gitu sama kan sama bisa dibilang di jalan ke kabupaten ka mana geus we sakituan mah ada 15 motor nya ada SMP Sejarah Kancra jeung BPI nyerang lah setiap UI sekolah. Tah ieu mah pernah gak pas keur nyerang gitu nya ngomong lah nyerang lah eta da deui bahasa lemes na nyerang mah nya. Jamana nya Pas zamana pas keur nyerang pernah teh janten korban jantan pernah Nah, iya sasejina di mana ya misalkan kena Pokokna- disebutkeun TKP-na tapi tong lain perang. saseji anu sakola nu caket gor saparua lah ya SMP teh nya aya lah nya rival ge nya pasti terang lah eta aya jalan naon dinya eta rival kanca pokona unggal Jumat kan non BPI mah paling resep kan geus make batik BPI diserangkeun gitu jadi ketingali loyal lah Saragamna itu nama. BPI batik BPI geus jelas tesai gitu tak terus siga batu kudu make jaket tapi geus ku batik BPI ge batu geus ruas gitu kan kayak di eta tapi budak SMP teh baheula lain kedinya we nya aya lah anu di lengkongnya sasejina eta SMA gitu Ya, tahu lah di lengkong mah kadinya teh apa eta geus pasti makanan kanca sapopoe gitu nya ada beurang dek penting sore ge jadi kalah mah gitu nya urang budak SMP sakola isuk-isuk ka imah teh balik puting baliknya puting gitu. Jadi budak sekolah pada zamana mah kuduna pulang jam 12 jam 5 teh itu balikna peuting. Penting kan gitu memang didikan kanca tuh nya karena Cikaso teh nya lancek-lancek nu saja lah araya kene kapunggur Tah ieu bekas luka ieu kajantenan ribut nyari real di fight atau nya real fight atau kan kumaha. nya ieu ku alat ya naon bukan botol naon tapi nu das teh gini Da botol ge teh hip wa. botol letik tapi tias tah ieu tah aya tapa kan maksudna inget gitunya nepi lagi inget mata ada sakumaha urang boga masalah di bendera sorangan orang mau malah pindah ke bendera saja nah Geus jeung mana? geus jeung mana benten jeung batur sakit Kau pindah bendera nah itu naon mengerikan. Nah, Ya, udah kena gitu. ngeri kita ngomongin kita. Ya. Nah, urang lanjut terlepas di BPI ya. Berarti kan BPI mah sekolah. Sekolah. Ayeuna sekolah aya jam-jam tertentu anu kuduna pulang jadinya. Ya. Tah terlepas di BPI pas pasti ka Kancra. kanca Tah kegiatan naon wae selain nyerang di Kancra? ya eta seberang BPT baheula mah aya kafe batu baheula mah jadi si polisi teh teu siga ayeuna mah kan syuting Ya zaman ya, aing bilang. ributnya masih grebek baheula tuh ngumpulna teh balik sekolah pasti di kafe batu budak GFR aya baheula mah di Tahu, BPT tahu, aya tahu. GFR aya baheula mah aya bisa disebut hilangnya GFR sebenarnya mah orang-orangna aya eta kebanyakan orang-orangnya GFR tuh gedena di SMA BP 3 GFR BP 2 aya cuma sedikit tapi Apa mayoritas soalnya? Skip habis apa GPR teh naon? ya pasti Sama ada zaman A. kalau kajamanan mah apa mulanya tahun sakitu Abi eta orok kene berarti. Sapan-sapan. ya sapan-sapan terus aya Umur 3 tahun kan eta Abi. jadi terakhir saya keluar SMA 2004 di BPI GFR aya kene GFR aya kene Tah terlepas keluar di BPI sekolah tulus. lulus tage nan BPG nya kalaman pindah we hiji dua tilu Desember Tapi di kene. didinya kene tapi sempat pindah
ku bawang neting urang gitu nya pindah ke SMA Negeri Jebalendangan sadinten ilmu modal. sadinten da pedah ningali almarhum akeu nya baheula akeu balendanya apa meureun eta mata bisa hoyong alih ka ditu teh nya karena kalamanya sareng almarhum itu tu zaman-zamanna saprak eta teh aya we samanya jarang gitu nya ngomong KBT gitu nya jarang lah paling ketemunya di luar kayak sama sanes gitu ya. Nah, biasanya ya Abi narosna rada dalam gitu ya. Abi ngalaman geng-gengannya dasar lah Abi oge nya adi-adian maksudna teh pas zaman eta kan zaman ya 2000-an lah bisa dibilang 2000-an umurnya lulus sekolah 2004 kan. Ya. Berarti tahun 2000-an umurnya ieu ngalaman jalannya. Geus sidik lah naon deui aya geng motor. Aya lain jalan tah. Pas salami jalan ieu naon pernah nepikeun dilakukan pikeun kaina dipikainnya misalkan jadi korban atau jadi pelaku naon lah ieu ya Gas motor pegat. Eta teh naon karena berarti konyol atuh. Eta amun arapal keur ngajamanan eta keur nyerang ka saseji SMA nya di Bandung. Di Lengkong. Oh jadi punten dipotong. Berarti identik obrolan ayeuna mah bisa disimpulkan ieu mah antara sekolah muridnya. Nya, jadi geng dulu mah pas zamanana teh tahun pertama tiap sekolah teh geus kasebutna siga BPI nya pas zaman orang teh geus pilar. Ya, ngerti. Siga tak bijer meureun. Berarti sasmita meureun gitu. Ai sakola batur bisa disebutnya nu sajian mah ributna jeung STM nya. Aya SMA urang mah yang geus puguh sakola ribut sakola geng gitu nya. Beda sekolah beda geng nya eta beda jeung jadi nyerang teh lain nyerang ka markas ka sekolah karena memang baheula mah domisilina sekolah teh nya memang payunan sekolah teh ngariungkeun ya betul punten aku abi dipotong da emang pas zamanan ngarekrut ya ngarekrut anggota pasti ka sekolah da benten teu siga ayeuna gitu nya ayeuna mah kan meureun sekolah teh jarangnya karena jadi ayeuna mah banyakna ngarekrut teh setiap daerah meureunnya. Nah, kumaha lingkungan aya baheula mah ka sekolah di tongkrongan, lain lingkungan imah daerah sekolah baheula mah. Soalnya luas. Sekolah ieu geus pasti ieu, sekolah ieu geus pasti ieu. Ya, model ayeuna taruhlah kumis cicing di 38 kudu DTS-keun tah. Gitu nya benernya. Gitu. Makana ngerti. Terakhir BPI nepikeun ka ayeuna jadi disebut pilar rektes itu nya eta terakhir zaman urang gitu. Makanya urang ka luar lulus SMA nya bisa kasebut BPI itu geus rektes mayoritas dan sampai sekarang baheula mah jadi kanca teh bisa disebut BPI teh nu aing gitu lah kanca tapi aya teh nu sajen cuman teu nembongkeun sihung gitu ya. Cuman kan selahungkul lah eta gitunya nah. Singitna kanca teh eta nah ieu kan ngobrolkeun kanca ya abi hayang naros ka diri pribadi anya kira terbentuk sejarah nami adole yeuh eta mah lain di SMP di zaman SD geus sebutanna eta kadang baheula sajen di SD geus grup-grupan di SD memang sebutannya gitu jadi orangnya jelemana mun di ibaratkeun di garan ke batur teh haram ngaliut bisa disebut mah gitu disebut teh anjing sama di garangnya dolar oh iya di garang teh jutek conge gitu makanya eta rap gitu nya dibin ka SMP itu makanya dan sampai DTS lagi DTS sebutannya eta we jadi lain sebutan eta pedah urang DTS jadi sacan DTS berarti nama adole teh DTS-na baru merenya ada emang nya ada nama eta mah udah rap di zaman SD gitu ya. Tapi gede oke ya DTS-na. Ya alhamdulillah merenya udah baong pisan. Tah baongna mah salah sahijina ki caritakeun ka baongan aya. Ka baongan eueuh angkatan sajen meureun urang iwal urang unggul nu ngasuskeun sapoe 3 kasus. Tah. Kasus gelut nyerang gitu. Itu sama lingkungan di BPI nepikeun ka ditewakna awal mula teh. Jadi sapoe teh kasus 3
matak can aya angkatan luhur ngebohongnya juga urang gitu. Lamun aja tropik mah meureun itu geus hat-trick mah nya. Bisa dibere piagam meureun Tapi kan sapoe kasus tilu. Pikeun ka geunleung zaman polisi anyar-anyar marake mobil kuda patrolina. Iya. Ayeuna meureun geus butut nya kuda kan. Penter, mobil penter. Lah, eta pokona mah sa dinten kasusna 3 kitu nya. Nah, bang teh ya. Tuh gitu karena wih ke bumi kita saingat kapungkur mah. Saingat bisa dibilangnya sabulan ya di bumi saminggu. Tara baliknya mah di luar. Nulayan mah di luar gitu karenanya nangkring di kantor teh sok nepi wengi gitu kan. Nya arapalah nu ngajamanan mah cuman manglebarkeun nya seueur nu di Parayun gitu nya. Ya. Ya Rengan-rengan nanti sekolah teh gitu kan. Tapi sebagian aya kene. Tapi nu tas alih aktif. Kata aya araya lah di batimnya. terus saling Siga. berkecimpung lah. Tapi manehna masih kena respect itu kancaret tong nepi eueuh gitu. Jelas. Meskipun seetik aya oge gitu. Karena inget ku baheulana ge da kanca mah lain disebut tim ecek-ecek geus bisa disebut wah tim gareng saing geus lah. Gareng Gareng budak Dijogetkeun. SMP. Budak SMP geus bisa nyerang ka mana geus we. Nelarangan lagi senior nah unggul gitu tuh. Rivalnya nelarangan budak SMP tapi di tarangan Jabat senior unggul. pada zaman nama eta tidak tahu nyecekasana mana eta budak teh nah anjing geus wani nyerang Babad we. Ngan make jaket pokoknya mah BPI mah identik geus make batik. Mung disusumput da resep teh ke batik nyerang we teman BPI gitu dah. Tapi ulina teh lain di kandang kan selama. Baheula teh siga ayeuna nya. Baheula tuh kafe Alvio Lembang teh teh geus cekelan kanca. Unggal jalan malam minggu pasti kafe Alvio Lembang ada kanca. Tuh ting Lembang. Tah eta makana mun ditinggal ayeuna ya lebar gitu nya bisa kebantu. Ya, beda zaman. Nah, Daerah bau sakedik polisi dong. polisi CCTV teh. Aya nama undang-undang geus heueuh. Riweuh. Atau mending kieu we saya mah nya. Mung disebut senior mung urang mah. Kieu we teu kudu disebut urang saha-saha nambung urang baur eueuh senioritas lah. Urang mah deug jeung nu anyar jeung saha ge. Gaul we jeung ek teh mana ge nya. Asup lah gitu. Duduk sama rata berdiri tanpa raja. Mengerikan. Happy. Pokoknya mah intina mah orang mau disebut senior we, tapi orang ngajamanan di BPI di Burangrang di tahun sakitu genep tahun jadi nyawa perubahanna. Jadi geus teu kudu urang teh saha lah senior lah. Geus katilai-lai. Geus kanilai gitu. Jadi orang mah kieu we nya jeung barudak mah nya ngariu seseulian geus naon deui da. Organisasi mah geus gede atuh. Dek neangan naon deui. Eta kata-kata organisasi mah geus gede, bisa digaris bawahi Ya. aya mengerikan. Dek neang naon deui, da ayeuna mah ribut seutik ge ditewak. Kolot deui, balik deui nya. Lamun aya kolot. Tah, geus eueuh. Payahna pasang badannya kalebat. Mangga ngiring Semangat. Aya urang mah. Aduh. Sieun gitu ayeuna mah. Geus bager alhamdulillah nya. Alah baung wae mah bikin mau ngundang Ya. Sakieu lah baongna. Meunang baongan. Ulah goblok kitu hableguk teuing. Baong mana? Nakal boleh goblok jangan. Goblok jangan gitu nya. Tong turutan gitu. Iya. Meskipun itu senior maneh, ai goblok mah tong turutan geus we pesen urang eta. Baru jelas anjing. Goblok. Tapi itu can rek beres saya akan penasaran. Tadi kan nyebatkeun Cikaso ya. Asuhan Cikaso. Didikan Cikaso. Iya. Tadi berat udah abg bingung gitu rek narosna salah bingung. Aya gambaran oge gitu. Da ngalaman oge di jalan. Pan tiap urang rek rolling atau rek jalan teh pasti meureun seraturan geulak ka mana gitu kan. Tapi bisa ngajenrekeun anak didik Cikaso emang ada Ya, campur tangan atau almarhum teh kan. Almarhum Abdul Latif tuh memang besarnya di Cikaso. Iya betul. Jadi orang teh dengan babarengan bikin kancah ya geus lah.
Da kancra memang kancra. Jadi sedikit banyaknya aya masukan-masukan oge jeung Nya, iya, tapi gitu, di Cikaso. kana Cikaso unggul. Nya arapalah Siap. pasti ngerti. anu teu kada disebutkeun ge arapalah nu ayeuna kancra teh nya bisa dibilang sayapnya Cikaso ge gitu tah. Dan berarti sampai sekarang Masih EKTC kancra. saya mahnya EKTC Indonesia inti nama nggak gitu. bisa dibilang disebut kancra ya gitunya ada orang yang Putusan. halaman gitu kan. Cuman aing geus ngariung ka kancra memang heuh punten tara gitunya. Tapi komunikasi mah aya wae. Ya. Tapi orang mah tara kaluar ge angeur mahatikeun mah. Aya gitu info mah. Kata-kata batur masarare urang mah ngajung jurigan. Tah, batur beureum urang mah gentayangan. Oke yang gentayangan dengan ribut Lain. ya. Silaturahmi jeung sareng ngobrol gitu lah. Makana ku aya kanca ge urang mah teu gila jabatan geus we. Ku aya oge geus alhamdulillahnya Ya tuh. kanca bertahan. Sok nu ayeuna area buktikan kanca teh alus. Lain tim leutik kudu inget baheula. Mun hayang apa mah tanyakeun we nu angkatan baheula kanca kumaha geus we tah. Deg-deg dicaritakeun mah Panjang lebar. Naik teh wajah, we. pokoknya BPI mah boga teng wajah we. Nah, naon teng wajah naon? Kela ieu naon teng wajah naon? Nah, teng wajah. Pusatna BPI mah boga teng wajah. Jalan aya Kan oh patung si anjing goblok. Jadi Teuing tengen tekan orang pertama yang naik tank wajah ya dia yang si rambut pirang ini. Ulang ngalaman cocoretan naik teng wajah apun dan dicocoret. Ya, nya eta mah baheula itu nya aya nama tong diturutan da eta mah geus Ya kan ieu mah tuguna kota Bandung kudu bersih lah nya. Nah, tong kotor. Ulah itu dah geus Jadi, naon lah. Orang pertama ngibarkeun bendera EKTC di lumur tank wajah gitu. Pokoknya BPI mah boga teng wajah we. Kewe nungguan perang dunia katilu. Kunci aya tinggal diurung ge. Aduh. Tapi lah pokoknya BPI mah sejarahna gitu nya. Ieu di BPI jeung kancra. Ya. Saya yang udah pengalaman aduh anu bener-bener nepikeun kaina dipikainget fight langsung jeung viral. Viral. Rival. Yang rival. Jadi kieu ke zaman kansa mah jadi karena orang beda jadi ka almarhum teh kakak kelas gitu beda setahun. Jadi mun orang teu keur bareng jeung kakak kelas tapi sarua kanca SMP gitu. Urang mah jalurna kabupaten. Kadiekeun selatan. Aya nu di kota mungkin we da geus pastinya bentok wae. Urang mah ulina ka kabupaten. Cigana yang motor yuk ke poten. Bener teh, jadi ributna teh bener gitunya ku hebatna urang aing ieu hate KCR anjing. Gedekeun kabupaten nyerang teh nya. Ngan tilu motor. Eta teh angkatan urang naung ku leluhurna mah nya aya di kancra mah aya cuma mun keur teh sasarangan urang mah kabupatenan gitu tah. Pernah fight langsung jeung Nah, geus puguhnya eta Lain mah. partai mah, ya. Alhamdulillah teh nya. Selamat wae gitu nya. Bisa dibilang geul kancra mah memang gerengseng tapi ngotak menang wae alhamdulillah teu baheula. Arapalah kabeh nu di kota Bandung ge anu jalur kota pokoknya di Kosambi lah apalah. ya Kancra kumaha geus we. Ngeri lah Ciputra komo nyawa kancra kumaha. Komo ke zaman narangkeun di Jamuju baheula kan. Geus jelas lah nya. Dek Jamuju dek Cikaso dek kancra da sama wae lah antapani barudak keneh gitu. Eta. Nah, ieu saacan ditutup abi hayang naros age ka anya. Akan geus cinta pisan nya ka EKTC ya. Aya misal ieu mah kritikan naon kritikan membangun lah inti nama kangge organisasi EKTC Indonesia anu mungkin wah selama ini dipandang ya masukan kangge Masukan kang wae teh teh. Nya geus lah. Tong ribut sarua sabendera nya. Dek itu ieu dek ieu itu kieu geus itu derkeun wayang da nya ayeuna da naon kunaon urang tara kaluar. Ane apa mah. Nya kitu da ngaliung ge kadang ngaributkeun sabarudak keneh. Nah,
mendingnya geus teh kieu da naon da sarua wae teh saya mah nya kitu-kitu keneh ngan urang nitipkeun teh geus tong kasare tong parasea daek teh saya mah anger teh saya da geus gede ti baheula oge naon nu kudu diieukeun deui da kabeh ge rival mah kayak teh saya mah geus asup jempol lah itu di mana aya di mana ada daerah pelosok kabupaten ya ke sama aya wae terus geus mayoritas nyanggotana loba wae gitu ya naon deui geus intina mah tong parasea geus wae tawe ngerakeun lamun ceuk urang mah ngerakeun geus wae kunaon nya ngerakeun tah ieu kan bajuna nya cik naon tah ulun nempo we me apa nya Kumaha maneh we lah goblok. ya urang nah Dedos anjing kumaha maneh we goblok. logo mah anger ieu nya geus arapal teu disebut ge mah tong raribut geus we sok jalannya we teh sama Penting silaturahmi. silaturahmi jalan jeung sawae geus tong paeu geus we ulin mah ulin turingkeun Mantap, mantap. di bawah ge teh saya mah budak motor nya budak motor terus lain barudak di riungan baru dagang lain budak motor Cing, baru dagang. budak motor Mantap, mantap. budak motor belum bisa ngoprek motor daek teh saya mah budak motor di bawah lagi lain Itu budak bisa ngoprek motor. Fighting Mun atuh. fighting geus asupna ka UFC tong kaek teh saya geus we gelutan Bener, gitu. bener. Mantap, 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 mantap. ya eta pengalaman gitu lah Sebenarnya ieu seueur kanen hoyong ku abdi ditaros teh kelanya jam next part 2 barang adole ku saya diudag pengalaman soalnya ieu pernah katewak oge adole kan ya tapi Ya, bakal diceritakeun ya, kan betul. jam Iya. next part 2. Nah, jadi alhamdulillah meureunnya ayeuna sakitu heula pembicaraan pengalaman adole ieu ambil sisi baiknya, buang sisi buruknya. Pokoknya nama ieu ngan saukur menceritakan pengalaman. pribadi loh. Dari pribadi pengalaman yang tidak ada unsur sedikit pun untuk merugikan atau naon ngaranna teh atuh nih aing bahasa Indonesia. Menyudutkan pihak manapun lah. Inti nama kabeh organisasi ge alus eueuh nu goreng. Ngandeuy nya Siap atur nuhun pisan Cuk. Pokoknya ke part 2 ieu urang waktu entas soalnya pernah beunang, pernah kagep dan jalanna baong oge. Kayak di part 2 urang gaskeun baong gitu. Ya bener, mantap. Tetap dengan slogan kata baris ataupun baper tetap dengan slogan si Blue Team, kopi pahit jangan diminum, kami pamit. Assalamualaikum gaskeun. Kopi pahit jangan kopi diminum. pahit jangan diminum. Kami pamit. Kami pamit. Assalamualaikum. Gaskeun. Blue Team.